Aduh, Pangandaran lamun kieu ye sepi, lamun keur rame-rame kacida ampun nepikeun ka macet. Luar biasa, ari keur sepi kieu kararesel, batur tingkah mararana ieu ampun. Hanya biskuit dan air putih saja yang menemani. Aduh, kararesel euy. Astagfirullahaladzim. Kunaon di dinya? Ini sih anu bingung. Teu. Lain bingung. Di dinya puguh. Nu ditempo-tempo jeung anu bingung. Di dinya Urang sih anu bingung mah. Ngan kesel we euweuh batur. Kebenaran aya di dinya. Kunaon di dinya sih anu para rusing sih kitu beungeut ditekuk. Lain euy, lain pusing. Lain bingung. Kemikiran pagawean puguh euy mah. Ah gawe, Nya, usaha. Heeh. Ya di Pangandaran mah ulah bingung-bingung. Heeh. Euweuh anu teu jadi duit. Kabeh bisa jadi duit. Ya kamar mandi. Heeh, nya. Tinggal mandi, tinggal miceun cadu. Heeh, si Ari sih heeh. Hitut Tapi meureun urang teu ka itu teu bisa nanaon. Naon sih keahlian urang? Mayar Pangandaran mah. Oh, naon potensi anu bisa digali ku urang. Nu penting mah jujur, Nya. Bener. Heeh sih, heeh, Oh, bener. Di Pangandaran Bener pisan. Naon bisa naon jadi ngasilkeun. Tapi urang teu bisa nanaon euy. Banyak. Nya ulah nurutan siga batur anu ku urang teu bisa. Terus kumaha? Urang sing bisa ngaluarkeun potensi nu aya dina diri. Nu penting mah jujur. Ulah ngabohong. Heeh, heeh, heeh. Ulah siga loba nu ayeuna tuh. Dina HP ngajualan barangna ieu dikirim mah salah lain teu jujur. Nya puguh kamari ge urang mesen calana kalah dikirim mah cangcut. Kudu sing jujur jelema mah di mana-mana sok kapake. Nya nya. Nya sok. Heeh oge euy. Tah siga ieu ieu. Ieu teu jujur ieu nu dagangna. Naon teu jujurna? Emang kumaha kitu? Naon teu jujurna? Tingali ieu we tah bacaanana tah. Tah coba netizen, netizen tah baca tah. Tah netizen baca tah. Biskuit kalapa. Ah, tah biskuit kalapa heuh. Tah tadi urang ngadahar di teangan di Korean. Astagfirullah. Kalapana euweuh. Ngan aya gambarna we hungkul jeung biskuitna. Kalapana euweuh tah, tah gambarna padahal aya tah. Tah, tah, tah aya gambar kalapa. Lain Tah, tah, kitu. Lur, tah, lur, tah. Lah Netizen tah, tah. Pak, Astagfirullah. Tadi euweuh gambar. Sugan urang hungkul Euweuh anu bingung kalapana teh. Aya gambar hungkul. Yeuh, maksudna eta teh biskuit kalapa. Biskuit anu nyieunna tina kalapa. Lain biskuit di jerona aya kalapana oge. Biskuit anu bahanna tina kalapa. Oh. Jadi Geus nyampur kalapana di geus aya jerona di teh. dieu. Di jero, digiling, dihijikeun. Oh. Oh, ari sugan teh biskuit kelapa, biskuit jeung kalapa di jerona.